PRT, PRT, PRT. Pami iya namina blok naon di dia. Pami tahu. Hari tahun mah kasebatna mah pilar ya teh. Anu kumaha ieu nu dipanena? Nu beureum hungkul. Ari eta nu harare jo kitu kumaha eta? Kitu masih kene awan gitu. Acan. Eta tos bare 11 kali nyanak. Iya teh. Rupi kitu mah. 11 kali nyandak. 11 kali upami eta mah dihanap sareng nu paling kitu mah namanya ngabentang. Oh, eta mangke panginten pas lebaran pangintennya. Hari ibu nuju naon, Bu? Nuju naon, Bu, ibu? Nuju nyortir. Nuju nyortir. Anu kumaha ieu teh nu disortirna? PRT, PRT, PRT. Pami iya namina blok naon di dia. Pami tahu. Hari tahun mah kasebatna mah pilar ya teh. Pilar. Iya mohon. Margina aya pilar zaman Belanda tak iya dina pasir di dia tah pilar katelah nak teh. Di belah mana pilar teh? Iya iya tah paling dia ya tah dina dengkengnya tah. Mau di ditu. Mau aya dengkengin ka paling dia. Blok pilar ya teh? Pilar. Pilar. Namun ari blok mah disebutna teh blok pariliat ya teh, pariharna, pariluhur disebutna. Oh, iya pariliat. Pariliat. Ya teh, dek blokna ieu pariliat ya dina eta. Oh, pariluhur. Pariliat. Pariliat mah nu eta nu geuneup hiji geuneup hiji. Hari ibu nuju naon, Bu? Nuju naon, Bu, ibu? Nuju nyortir. Nuju nyortir. Anu kumaha ieu teh nu disortirna? Oh, anu saena nu kumaha? Saena. Anu saena teh anu lemes, Pak. Anu lemes, nu lurus gitu. Tanpa lurus, tanpa warnana sami gitu pangintenya. Tebuduk. Oh, tebuduk. Bintik-bintik. Taya bintikan. Aya kasabara kawe ya, Bu? Dua mungkin ya. Dua. Ini dibagi dua unggul. Thank you.
7 panen, Bu. Duaan? Opatan. Di jam sabaraha ya, Bu? Di anjing-anjing. Di kawitan nanti paling ditu, tan. Mau saya kedik. Tapi anger we lah kita enggak. Anu kumaha ieu anu dipanena? Nu beureum hungkul. Ari eta nu harare jo kitu kumaha eta? Kitu masih kana awan kitu. Acan. Nu beureum hungkulnya. Tos kaenging sabar ember? Teseur. Wah, eta bapak ge. Loh, eta. Wah, geus 3 4 karung we ti dia teh nganterkeun ge. Oh, tadi teh ti anjing-anjing teh tos. Ti tiluhur heula. Oh, tiluhur heula. Mohon. Dinten Senin, dinten Rebo, dinten Jumat, dina cuti lu wae antara wis Kamis, Jumat. Kamis Senin Jumatnya. Nangan ieu dinten Rebo geuning panen. Ka dina Rebo teh kapan kamari Senin henteu. Oh Senin henteu, jadi kadir dikarebukeun gitu. Oh gitu. Dinten diulah alih. Ulah alih. Jadi untuk di dia dijarakannya sadinten-sadinten gitu nya. Pamit teh tos bari 11 kali nyarak. Iya teh. Rupiah teh mau. Sebelah kiri nyandak. Sekali. Upami, itu mana dihanap sarang nupal itu mana mereka bentang. Oh, itu mang ke pangitan pas lebaran pangitannya pas. Lebaran. Pas harga naik ya. Kira 200 pak. Mohon dilanjut pak. Biasanya 17 orang nu panennya Pak ya. 17. Anu ka kantor kawe hiji. Anu kawe 2 dijual di Nyalira. Dari ieu nu ngala diburuh-buruh nu ngala.